300.000 surat suara pemilihan Bupati Sumedang nepi di kantor KPU Sumedang poe Selasa Januari. Eta surat-surat teh diangkut make truk box di Kudus bari diaping kalawan rekep ku petugas polisi. Eta petugas anu samagreng ku pakakas sarigep ngajaga keamanan dina prak-prakan distribusi. Nya kaos kitu kaya nana nalika surat suara pikeun pemilihan bupati turta wakil bupati Sumedang nepi di kantor Komisi Pemilihan Umum Sumedang jam 14.30 wanci Januari poe Salasa mangkukna. Eta surat suara teh dijaga kalawan rekep ku petugas polisi anu samagreng ku pakakas. Jumlah surat suara nu datang kiwari saeutikna aya 858.860 lembar dibungkus ngagunakeun 430 dus kasup 2.000 surat suara pemilu ulang. Harita petugas langsung ngamankan logistik surat suara di eta tempat pikeun ngariksa kaweutuhanana. Luyu kana keterangan Ketua KPU Sumedang Hersa Santosa, eta surat suara teh diamankan anu satuluyna bakal ditilepan. Salila ieu pihakna tacan manggihan rereget da prak-prakan distribusi. Eta surat suara teh masih weuteuh di jero dus. Kami bersyukur logistiknya sudah ada. Dan tinggal ke depan nanti kami pun akan melakukan pelipatan surat suara ini. Diki Guntara, Bandung TV.